Waing Den, cicing tak ieu ceng aya waing bener teh. Gablak duit itu sia teh. Gablak Bang. Bohong mah bohong sia koeng dijual. Dibeli koeng dijual. Saha kumaha? Cicing sia tong ngomong deui. Waing dijual koeng dibeli. Nya. Senan. Nya. Ini Sok atur barolian teh warung teh euy lah mending. Tang. Dari. Yang mana jajan wae. Minjem gelas Kang. Kebiasaan. Merayakan atau Persib juara. Kebiasaan datang. Geus datang Udah ngarayakeun teh ngarayakeun juara. Pan sama jeung aing lah. Goblok ya. Anjing beneran ya. Kacang. Tah dorongan kacang itu. traktiran euy, traktiran. Persib juara mah tong bareng mararabong atuh Kang. Minjem gelas Kang, minjem gelas. Urang anyar ngawedekeun euy kamari. Asli. Oh, aslina. Sabar aja. Hah? Sabar. Lumayan 1,5 juta. Anjay. Tapi dengekeun ya. Saranang batur mah euy. Urang menang proyek ya. Proyek kereta api cepat Jakarta Surabaya ya. Sawaratna tuh. Bagian ngelapan ieu na realna. Anjir, aslina. Oh, total kontrakna ge 1,5. Setengah Gede san. ember. Ember. Kamari Tenang wah. nyampe. Bisi Tenang sok kurang mah. jajan. Urang ge geus bonang-bonang bonus atuh di pagawean. Dorongan. Oh, kamari diasupkeun ku urang tah. Oh, pantes. Sok menang mulai kieu lah sok. Biar. Nah, tidak ada bahasa kering. Kang atuh banget di warung mah Kang tong bareng ngarainum Kang. Ieu mah cai heran. Oh, atuh jadi nyakit camal deui nya, pantesan warung teh. Asa Tapi gawe aman. Aman, lancar. Eta buat orang penting mah kayak dibayar. Sana sama gur Urang ku anyar ngawedekeun tadi ieu mah. orang dititipkeun jadi jang. Slot wae jang euy. Jang. Kamari jadi. JPT. JPT geus Yang diwedekeun. apaan eta diwedekeun jadi 1,5 juta lumayan. Ada enak kan naon di dinya tang? Proyek biasa. Sarua urangnya proyek tah urang mah nilaina 1,5 ya. cing walang nginjem duit atuh wa marang proyek teh wa. Kang minjem. Sok keluar we dia. Iya kacang ya basreng sok. Jajan sapuasna dibayar waing lah. Aing nu mayar goblok. Engke mayar gampang. Oh, nu hiji menang JP euy. Bener. Sama pembayaran mah ya gampang lah geus tong diomongkeun mah. Mang tuh tenang emang. Urang nyokot ieu atuh nya. Urang nyokot ieu hijinya. Jang di imah budak Eta ieu basreng. Hiji ieu bayarna 2 ku aing. Wa rokona wa. Rokok eta wa. Manum. Oh, siap. Pamang. So eta sok. Rokona teh rokona sabungkus, 2 bungkus salah. Dan 2 bungkus paling bayarna 4 bungkus pokoknya mah. Super proyek ya. Aduh, Alun rokona nya Udah totalkeun mantap mungkung lah Tiga bungkusnya. Udah 2 bungkus dibayarna kurang 4 bungkus. Makanya tara-tara we deh. 1,5 biasa nama. Oh, 4 bungkus ya. Biasa. Oh, mang rotangnya. Kalau wae. Tapi keur alus berarti nih. Ya, nun pisan ya rokona ya. Nun pisan. Nyokot teh naon? Rokok 3 bungkus lah beda jeung basreng. 4 bungkus. Tapi sistem gunakan sih we gawe enak. Gaji pertama ente san. Kelar ieu dek dibayar ku saha? Ieu nu pasang jeung Gampang. Aing urang bisa tuh. Totalkeunlah sabaraha eta Ieu mah? 45.000. Aing dapat 45.000 Setengah atuh. 2 rokok teh 30 kali 4. 120 tambah eta kena 250. Atuh kan sabaraha. Gampang geus. Urang dibayar ku saha? Kurang gampang. Kurang. Saha itu? Urang kan ngonang bonus itu urang ngebaik ke urang kabeh. Aing Geus bae bae eta mah. Baik. Aing jatah ti proyek turun ke aing 2 Aing juta. mah saha we nu penting mah. Geus bae Traktir. Urang-urang Geus kan. ku aing. Bisi kurang. Urang geus menang we deh. Urang mang ge. Kurang. Nu bener atuh jadi urang jadi nuliskeunana urang. Ente teh kudu dituliskeun. Maka dituliskeun sabaraha. Jadi saha ieu teh di traktir ku Mang Unyil atau aku Mang Rotang ieu teh? Aing urang Urang lah ku saha ieu dibayarna rek
anjing kurek usaha bayarna. Kurang cicing nih Mas Sam, cicing. Mang bae urang pan nunggukeun. Geus cicing eta mah. Sing kurang eta hiji-hiji. Lain mumpung aya. Jang maneh rek dibayar ku maneh? Heuh pan urang mumpung aya. Jang sia cicing jang. Ngadekeun 1,5 juta. Aing ieu teh laku-laku duit lamun teh mun ku ente Aing. Ye, ieu ngarah berkah urang menang wae teh. Menang wae teh si Zeus teh ngarah berkah di terakhir sikir urang. Mang urang teh nganu. geus bae ku urang eta mah bawa ka imah eta. Mun saurang atuh saha nu mayarna yo no. Bayar geus urang. Aing meuni rek usaha atuh itu dibayarna. Urang mau Ye, lobananya cuma urang. Aya bahan aya gelut ya. Ayo, ku urang kabeh ku urang. Aya bahan gelut ya. Aing nu mayar. Ku aing tang. Ku aing tang. Siapa bilang bayar? Bayar bae cicing. Ku urang aja lah. Cicing. Ye, kalau gara de amak ini karyo no. Marabok teh nya cai ge. Ieu. Urang mah ngalah berkahna mang euy 1 juta. Oh, aya. Jadi berkah tuh. Jangan Bapak mikir aing jauh Atuh berkah. Nya atuh ngalahna ti nu ieu atuh berbagi. Urang teh kabeh ngarasaan geuning kan geunaheun duit Zeus teh. Zeus mah tong diasupkeun kana pembayaran, Bung. Kote. Sia tang. Pokona sah titik ku aing. Ku aing. Jangan kabeh. Ku aing den, cicing ku aing. Nu beungeut sagala atuh. Tak ieu cengge aya Ku aing bener pembayaran. Gablak duit teh sia teh. Gablak Bang. Bohong mah bohong sia ku aing dijual. Dibeli ku aing dijual. Saha kumaha? Cicing sia tong ngomong deui. Ku Ku aing aing dibayar. dijual ku aing dibeli. Ya. Sam cicing. Ku aing dibayar. Mang bae. Lain eta bieu kacang kanu beungeut aing saha eta? Geus geus ulah ribut. Kurang bayar. Mang jadi sabaran, Mang. 200 sabaraha? 250 tilu sejuta setengah mah ku aing heup geus tolong mah tatanya lah. Ye, nyieu ku urang nyieu. Goblok kita ku aing atuh. Ye, cicing. Urang emang. Oh mang atuh. Sama dia tadi jeung aing duaan. Kadieu ge tiluan jeung aing. Geus cicing aing nu mah. Mending kieu aing mah ada mayar. Wah, aing bae keulawe wah, lieur anjing. Aing mun penting bae geus anu neraktir ieu urang mah. Bae. Urang ya bingung di mana urang. Tanggung jawab urang. Yang geus bae uah mah saha we narima duit ti saha we. Aing mah titik. Mana hitungkeun kabeh? Hitungkeun heula kabeh. Heueuh kabeh teh 250 rek usaha. Aing meuni ieu rek usaha atuh. Kurang bae. Cicing sama Udin. Geus cara riking kabeh geus urang. Sia di biluan we. Sama budak leutik naon Cik aing mah hayang nyaho dosa benerna. Barokah duit sok temongkeun duitna aya mah sok bayar. aya teh. Tapi na kita bayar. Ade dituliskeun jadinya pada garansi. Ayo cari cairkeun si Zeus oge. Tinggal narik tunai. Ya duit urang ya, Mang, ya duit urang. Anjing duitnya gaya we bener we duit Jepang duitnya. Ayo. Iya duit. Pakai kris. Aing mundur ya. Aing mundur salah berarti aing. Pakai kris ya. Sok cek sok mana kan. Pakai kris mah mau gandreng berenyi. Mana aya Aing mundur tah, duitnya salah. Mama aya kris anjing moal. Nah, teu bisa euy. Ayaan teh saldoana. Hah? Anjing can dicairkeun anjing. Babatok. Sia mah. Mau we 1,5 juta teh. Urang mane sota mana rek bayar teh mane? Anjing ini. Mana ha? Nah, heula mang anggapan ATM duitna. Mana? Itu kumaha tuh si rokok kumaha tuh? Anjing itu kakak-kakak. Ini di mana? Urang eueuh. Ieu rokok kumaha tuh terjadi meureun? Aing ka mana? Tenang ka aing nu aya. Mau mararabok teh kadar ieu. Anjing. Aing jadi aing di utang. Terus kumaha tuh ieu rokok wa? Aing mah teu apalnya nyaon teh. Kenapa ka mana tuh, Mang? Teuing da kumaha deui. Teuing. Ieu anjir.